adik-adik syukur. Syukur mah, syukur bahasa orang terima kasih. Cak Gusti Allah, malam yasykurin nas lam yasykurillah. Jelema nu teu syukuran ka manusia, teu syukur ka Allah. Jadi urang bersyukur teh kudu ka jelema heula. Eta teh sanajan ka Allah. Urang keur cicing bae, poe Minggu hujan gede, jol bae jelema. Ka cicing bae, teu ka mana? Henteu. Tah, teu ka mana ukang di barerok Haji Samsul Wapungku. Aboh! Molotot bae teu kicep-kicep. Bersyukur tadi, bersyukur. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau wudhu heula. Allahu Akbar, brek sujud syukur. Lantaran nyana dibere Haji Samsul dua bungkus. Deuk beuli hujan, duit teu boga, aijol aya pohara jasa. Aye syukur ngaranna bersyukur ka jelema anu mere nikmat ka urang sarua jeung bersyukur ka Gusti Allah. Ngan dibuktikeun ku ari mah. Dibuktikeun kos kumaha si bentuk syukur nu asli. Bentuk syukur nu asli tergantung jelemana. Lamun alim bita'limihi kiai kumagahan eta adalah bentuk syukur. Teu kudu ngomong. Lamun hiji jelema dibere ilmu ku Gusti Allah, nyana daek magahan ngaji, dek saurang, dek duaan, dek sapuluh, dek saratus, lu jelas nyana magahan ngaji, tak eta bentuk syukur. Mun dibere ilmu teu daek dibikeun ka batur, kufur ngaranana. Lantaran aya nikmat pemberian ti Allah, teu daek dibikeun ka batur, kufur nikmat. Dibere ilmu ku nyana ku Gusti Allah, tapi teu daek dikembangkeun ilmuna. Geus alim bita'limihi, lamun aya kiai daek magahan ngaji, eta ngaranana bentuk syukur. Geus syukur teh eta ka murid. Alhamdulillah aing aya siang ngabaturan aing ngaji, aing bisa nyodakohkeun ilmu ka sia. Eta ka jelema tah, bersyukur ka santri, bersyukur ka jelema nu daek ngahadiran. Hakikatna mah eta teh syukur ka Gusti Allah. Nggih, saya teu kudu diomongkeun Gusti Allah bersyukur ka dinya teh sarua jeung ka Allah. Malam yasykuril yasykurin nas lam yasykurillah. Jelema teh syukur ka manusia, teh syukur ka Gusti Allah. Bentuk syukurna mun dibere ilmu pagahkeun. Tah, antri ngan 3 bae. Mingguan teu jauh ti 5. Kitu ge mun teu hujan. Hujan eueuh hiji-hiji acan. Gas, eureun. Kufur. Kufur nikmat. Lamun pemerintah biadli syukrul imam biadli syukurna seorang pemerintah adil. Lamun aya imam ti mimiti RT datang ka presiden, tah eta teh ngaranana imam, nyana bisa adil. Teu kudu ngomong alhamdulillah, teu kudu ngomong muji ka Gusti Allah, dengan bisa adil geus bersyukur berarti. Eta bentukna bae heulana urang mah bentuk. Geus lamun aya lurah bisa adil, teu kudu loba omong keur syukur ka Gusti Allah. Aya camat adil, teu kudu loba omong syukur ka Gusti Allah, ngan ngabentukeunna dibentukeun adil ka rakyat. Bupati adil, eta teu kudu ngomong geus. Allah memuji sia keur bersyukur ka aing lantaran aing nitipkeun jabatan ka sia, ku sia dipake jabatanana pake jujur jeung adil. Sia teh keur ngalaksanakeun syukur ka aing dengan pelaksanaan jujur sia jeung adil sia, teu kudu ngomong ka Allah. Asal jalan ngalaksanakeun adil, adilna imam, syukur berarti ka Gusti Allah. Lamun sugih, lamun nu sugih bisa sodakotihi. Lamun aya jelema sugih bisa sodakoh, teu kudu ngomong. Eta adalah bentuk syukur ka Gusti Allah. Lantaran lamun teu boga, nyana teu bisa sodakoh. Nah kuari dengan sodakohna berarti keur bentuk syukur ka Gusti, teu kudu ngomong-ngomong ka Allah, geus. Henteu kudu asal aya pake miskin tah, asal aya butuh tah. Eta teh geus berarti syukuran ka Gusti Allah. Sanajan hatena poho ka Gusti Allah, nyana keur ngalaksanakeun syukur ka Gusti Allah. Jadi lamun alim bita'limihi, imam biadlihi, lamun nusugih bisodakotihi, etalah bentuk-bentuk syukur.